Aing jebol, aing jebol. Iya anjing. Geus aing ka si Omeng lah, duitna lah aing. Kasih dia aing. Oh. Ah, aing kasih Omeng lah, aing juga bareng jeung duit aing. Kemo lah aing. Kamari geus diombean, ayeuna pareum deui. Busing geus digenti. Geus dikumbah, kotor deui. Angger motor teh kieu di kieu deui ah. Diganti wae lah motor lah. Rudet mogok deui. Man, Weh, mana keur naon? Aing pusing ge. Pusing kunaon deui atuh sia teh? Motor mogok bae, kamari aing ngahadean, ayeuna teh pareum deui. Maneh mah teh di rawatan bae meureun maneh mah. Ah, maneh teh dirawatan kumaha? Ku aing digentian anyar tah, aing kamari beak 500 ribu ngomen motor ieu. Anjing, Aing kudu ka bengkel. Pira goblok. Eh anjing ieu euy. Aing jeung motor euy. Kamana? Awewe aing euy. Kapan teh hirup motorna ge? Eh, mana ya ku aing hirup ya mana nya? Aing teh tadi ngutak bae teh hirup-hirup. Eh, ku aing mana kuncina? Mana? Oh iya. Sok tah, Awas, salib, hurungan. mana? Awas sing sing ngabaledug awas. Ku maneh mah. Eh, hurung aing kudu ku aing minjem heula. Logik atuh. Minjem heula nya ku aing pake Heeh. lah. Bensinan loh. Oh, siap aing ka heula nya. Heeh. Eh, sapatunya. Jik. Siap. Tuh lah, tenang lah. Ngulin mah ya. Eh, Bos. Cuy, mana? Biasa, biasa. Bisnis biasa. Bisnis wae aja aja. Mana, Bos? Ngulin ka we. Kamu awe kemana? Ah, biasa gunung. Bos. Mah. Iya, aing teh. Biasa. Motor saya. Nah, nu aing atuh. Nah, Bener. Kok ngali jelas. Halus ya? Halus nih modelnya mah. Eh, kumaha? Biasa. Di motor digade. Eh, aing digade bos euy. Butuh duit aing euy. Bingung tuh. Eh, biasa we bos kan urang mah rahasia wae. Mah bos ya, aing butuh duit euy. Butuh orang nih motor ya geus butuh ya nu ya. Ya, kamu yang butuh duit nu aing tingali. Heto tingali herang naon kumaha. Heeh. Biasa pican wae tah anyar kena dia pas nomor bodas kena tingali. Tuh. Sebenarnya bu yo. Eh, siapa yang sabaraha bos lah? Terima duit euy aing keur pusing euy. 2.000. Ke ditransfer sore. Oh, ada eta. Hah? Heeh. Oh, geus kayak kurang ditransfer. Benar. Oh, sorenya. Adanya. Oh. Ada tak? Oh, Oh, iya, iya, halus ya jeung awewe ya. Mau awewe teh teu moal era ya. Mana oh, daripada itu naon ieu. Ya, geus nggak tahu lah. Oh, siap, Ya, siap lah. Bener ya. Oh, oke, sorenya transfer. Eh, tapi kieu bos euy. Aing kok aing balik aku mah aing ku aing numpang anjing. Rek Ku aing diantar. jadok ka dieu aing kana naon. Rek diantarkeun. Eh geus lah, geus lah. Hah? Daripada ieu kieu nu anu nu halus kumaha. Oh, antarkeun ka dieu sorenya. Eh, geus diantarin ku aing teh heula. Oh, oh, iya, tah. Atunya. Oh, atunya. Siap. Ye, ya. Oh, iya. Yes, siapa jadi ya mau eh jadi mau menang, menang slot ya. Bos, katipu ku aing modal tadi. Eh, pokokna slot anjing, pusing anjing lah. Jadikeun pokokna mah. Uhuy, depo ada bos. Berani menang aing lah. Mikiran nu kieu patut aing lah. Slot deh, slot deh. Cia, satu bos. Eta, sisi di, ayah, sisi di, anjing, ah, aing lompat goblok. Aing urung ka dieu aing. Aing. Aing pusing deui we. Aing geus ngagede mundur aing alah di salon aing. Aing kagok gelo anjing. Aduh aduh. Ya kemana budak? Aing teh aya perlu ieu teh. Motor padu gidig bae ngomongna sakedeung teu lila. Aing aya perlu. Salah nama ieu teh. Mana? Weh, nungguan maneh? Oh, nungguan aing. Lila. Di mana maneh? Biasa, biasa. Motor aing mana? Nah, jadi motor kieu geuning. Iya, itu emang aing. Mana emang pan aya di mah. Nah, Terus? mogok hirup. Duit heula. Terus aing ya perlu indit ke mana? Make motor saha? Aing aya nu ieu heula sementara. Iya. Heeh, motor mah di ditu mah aya aman motor mah. Aman bener maneh. Heuh, asli kan ieu we heula. Teu digadekeun. Hah? Mana sok digadekeun? Moal, moal, moal. Pinjam lah duit aing mah 1 juta euy. Goyang tuh maneh men. Goyangna. Nu kamari 500.000 ge maneh can bayar, aing geus pinjem di 1 juta. Mah teh ieu mah aing indit heula. Ayeuna bakal mah harita aing masih dibayar kabeh. Bener. Bener sok. Kebener maneh. Oh, tapi jangan pernah ka aing nya. Awas ku aing mun ngeplos deui. Enggeus sok. Siap. Ku aing ke ditransfer. Heeh, siap ya. Heeh. Anu nya. Siap. Siap, siap, siap. Tapi itu deui si omong ku aing geus dua kali geus aing 1 juta deui. Wah, anjing. Depo deui wae ieu mah aing. Ah, tel ah ku aing. 1 juta wae sugan we euy mayar mah. Sok sia mana anjing. Satu goblok. Eta as. Eta. Hatar. Anjing, anjing, anjing. Eh, lupa lupa anjing. Eta sacar bisa. Alah, alah. Eh, anjing. Ih, anjing, anjing. Sama. Anjing. Aing bakar kabeh aing. Rungkad aing. Bahaya aing. Siga motor aing eta euy. Kacau di dia meureun ya. Motor aing jadi kieu geuning euy. Jadi warna hideung. Tadi naping jadi hideung kieu. Hei. Ieu motor orang jadi di dia. Naon tuh da ieu mah pang mau si Acuy. Heuh, nu urang ieu mah diinjem. Itu motor aing di dieu di. Lah. Pan itu mah digade. Urang. Sarua ieu ge digade ngomongna. Cenah. Kemana budakna tah? Teuing teh tadi ge ditungguan we teu datang-datang ieu. Motor ngomongna Ieu. Mogok aya di dieu. Ngomongna mah sore dibikeun cenah ka urang teh. Heeh, Sampai ayeuna can dibikeun. Anjing. Parah. Kumaha tuh ieu geus urus-urusna? Teuing atuh. Teang itu mun ka imahna. Itu motor nu urang bawa ya. Heeh, heeh. Rugi aing duit keur mah. Eueuh. Oke heula cong teng heula si Acuyna tuh. Lam lam lah. Ayo. Teng man. Ayo sih. Cuy. Tuh ngomong deh. Wah, bahaya. Teang itu yuk. Nam nam nam. Biasa langsung di sawah dia nya mah. Masuk di dinya. Heeh. Wah, enggak lah. Aing mah kapok anjing, masa sok di aing. Tapi ka kieu aing barang rusak anjing. Kira ku aing kudu ngomong kalapa goblok. Bukan aing kudu sakieu deui gimana. KBB aing sih geus anu neang ka dieu. Aing mah sih aduh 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 aduh. Coy. Ayo mah. Boy. Coy. Coy. Anu lagi ka aing. Aing sih aing. Coy. Lah, anjing kumaha aing kaburna ka mana anjing? Awas aing disimpu gitu dia. Aing susah. Ka mana kabur aing? Yoi. Mana budak teh? Cing men, teng men. Tang dia yo. Woi. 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 Hei. Motor aing jeung duit aing mana? Mana deui duit aing jeung motor? Mun gade wae motor. Balik sia. Paseaeun bae hirup teh. Aing teh duit teh Hah? Pake naon? Dipake slot. Goblok maneh. Nonton dipake slot mana duit aing. Aing slot dah slot. Kagok wong alungkeun lah. Ah, siap. Angkat, angkat, angkat. Balik. Mana duit? Oh, iya lah. Sia. Puas maneh. Aduh, goblok apa saya? Ayo, apa sih aing? Aduh, goblok, goblok. Aduh, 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 aduh. Ayo, senang. Goblok. Mas aing geus mas. Oh, tobat aing kapok aing.